Banyak bunyinya gitu. Nya ayeuna mah telepon ayeuna mah bunyinya ciriling ciriling. Lain bunyinya lain eta lain lain telolet gitu. Moal Kang aya aya baturan abi memang kitu aya bunyina teh telepon teh telolet telolet telolet. Telolet telolet telolet. Eta mah harus siga beus atuh. Oh, meni disigakeun siga beus atuh nya. Bunyi teh eta mah segala macem bunyi teh. Aya oge telepon asup teh bunyina teh aya nu kieu Kang. Mah, aduh, mah, aduh. Makanya gitu sih. Nya Kang aya nu kitu telepon teh, telepon bunyi bunyi masuk teh. Mah, aduh, mah, aduh. Siga dikumahakeun atuh telepon asup gitu mah. Nya eta teh telepon asup teh meuni macem-macem eta teh. Heeh. Aya telepon asup nyarekan deui. Kumaha mun telepon asup nyarekan? Angkat sia, angkat sia, angkat sia. Tah, masih sesarengan dina acara SGP Radio Samhan anu dirojong ku PDO memang cespleng. Opat lagu parantos diputerkeun anu dipikahoyong ku Ibu Juremi, Pak Jamhari, Pak Yanto sareng Mbak Susi oge Aki Dahlan. Sok ah nu bade telepon diantos deui di 861 9412. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Password Pak Asep. Siang, Kang Dedi sareng keluargi oge sareng Nyai Icina. Wilujeng. Kumaha kabarna siang ieu? Alhamdulillah sae. Alhamdulillah sae Abah Asep. Kabalerna oge Kang Asep, alhamdulillah. Alhamdulillah ya. Oh, amin mohon. Janten Kang Dedi teh masih sareng Nyai Icina gitu. Ih, masih atuh da abdi mah sok nyarengan wae mun teu disarengan mah sok sok iya sok nangis anjeunna teh. Icina mun teu nyarengan Kang Dedi bisi ieu nya. Bilih kabur ke mana-mana. Bisi naon nya Nyai Ici? Bisi kabur ke mana-mana eta sok kabur ke mana-mana eta. Komo mun ninggal randa teh sok kabur ka randa. Kang Dedi teh kedah di kalian. Muhun eta kedah dicangcang. Kedah disasarengan deui. Muhun kedah. Ih, raras atuh. Bajang. Mohon Abah Asep hayang dipangmuterkeun lagu naon Abah Asep? Kampung Baru anu di Halewangan saha? Kampung Baru teh Darso, Kang Darso. SGP Radio Samhan anu dirojong ku PDO memang tes blank mohon. Ngintun-ngintun salam. Silah mangga mangga mangga. Salam silaturahmi nah, kanggo Mama Epi, Kampung Calewet, Mama Yati, Mama Yati, Tanjung Priuk, Mama Nenti di Mama Nenti di Raja Wali, Bunda Hajah Mur, Bunda Hajah Mur, Lajeng Ete Eti Rustam, Ete Eti Rustam, Mama Titi Dewi Jember, Titi Dewi mohon di Jembatan Mama Besi, Keranggan, mohon Mama sa Warsi. Mama Warsi di Kerangan, ras. Mohon di Kerangan. Wilujeng nepangkeun. Mohon. Sareng oge Mama Mohon. Fatma. Mohon. Pradana. Mohon. Tas. Pak Jamhari yang naik tadi. Pak Jamhari parantos naik parantos. Pak Ahmad. Pak Ahmad. Lajeng deui Kang Dedi Hajah Uni Ita Tangsel. Oh, Hajah Uni Ita Tangsel mohon. Insya Allah Uni Ita. Ibu Nur Aini sareng Pak Abina. Ibu Nur Aini mohon. Ibu Puspa Peni sareng Pak Bambangna. Mohon teras. Kang Dedi. Kulan. Acan terang. Naon gitu? Kong Amin kan ayeuna julukanna nyaeta Kong Amin Balagadona. Oh, Amin Balagadona gitu nya. Mohon. Ala ala eta bala. Kitu nya. Julukanna Kong Amin Balagadona. Oh, nyesok lah gentos saha inana. Ayo atuh Kang Amin naik. Heeh, kedap dulu naik lah. Nuhun anjeun lagi kena. Ngajengjehe wae. Oh, eta mah hayang dilahun wae eta teh. Mohon Kang Amin Balagadona sareng Kang Aminah. Oh, sareng Ibu. Mohon. Mohon. Sareng deui Mama Juremi. Mama Juremi. Pak Yanto. Pak Yanto. Aki Dahlan. Aki Dahlan. Atur nuhun gupayanana. Nah, leres leres. Bagja Mari. Mohon. Pondok Labu. Mohon. Suci HI. Mohon mangga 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 mangga. Oh, sakitu lah, Kang Ibu. Sumangga emang Atur nuhun, Kang sami Ibu. sami sami sami. Waktosna. Mohon. PDO Memang ces plus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Diantos Kang Legi laguna. Mangga, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Abah Asep anu aya di Kranjinya di Kampung 2. Sumuhun eta nu nu aya di Kampung 2 eta teh. Saur teh Pak Amin, ayeuna Pak Amin, ayeuna teh Engkong Amin balagadona. Naon eta nu balanya gadona? Nya meureun ci balagadona kudu mah loba jenggotna deui da Kong Amin mah eueuh jenggotan ci. Ah, meureun gadona nu lain. Gadona nu lain naon? Aduh, katuh. Nya lah sugan lah. Nya meh rame ieu teh nya. Kengge kawagi anu bade ngiringan siaran ke Sabtu enjing malemnya. Oyang golek mangga diantos di studionya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. SGP Radio, Radio Samhan anu dirojong ku PDO memang cespleng. Mama Eti damang. Alhamdulillah Kang Dedi. Saenya Mama Eti nya. Kumaha sawalerna? Alhamdulillah sawalerna sae oge. Oh, nya, sareng Teh Ici nya. Oh, Teh Ici mah biasa sae-sae teu sae teh anjeunna mah kitu da. Sok gegetret wae nya janten sok naon we digegetret eta mah. Gitu. Dan araratuh cenah anjeunna mah kitu. Atuh teh sok pindah-pindah di sok kitu Ici mah. Ya Kang pindah-pindah. Nya kamari di Bujal, kaluhur kanu dada, tidak ada kalu tongong. Gagaro we atuh. Heeh, nya atuh. Nya isok gagaro-gagaro teh mun ti peuting katinggalina siga kuntilanak atuh. Ih kuntilanak. Oh enak wae atuh kuntilanak. Abi mah kuntilanak abi mah heeh anek lah kunti. Mama Eti hayang lagu naon? Hayang iya Kang Dedi ya layung beureum. Layung beureum mangga layung beureum sok dikintun-kintun. Kintun-kintun kage Ibu Juremi Bu Juremi mohon. Ibu Juremi mohon. Sareng Pak Amin, sareng Ibu Amin. Mohon. Pak Yanto, Abah Asep, nu nembean. Mohon nembe lungsur. Abah Kiki, Abah Kiki, Kang eta Mama Nenti, Mama Yati, Mama Yati, mohon Kang eta Teh Warsi, Kang Pradana, Mang Dudung ka mana wae nya? Mang Dudung duka anjeunna teh taya kabar eta teh nya. Mohon mugi sing sehat we nya Kang nya. Amin, amin, amin. Kang eta Mbak Susi. Mohon. Mudah-mudahan Mbak Susi sehat. Amin. Sehat tadi terus telepon tadi terus naik anjeunna. Oh, mohonnya atas tadinya. Nuhun. Nyuhunkeun ieu mau apa supir kolnya Kang nya. Supir kol tadi teh mohon, mohon supir kol duka katabrak kolna tetep katabrak supirna. Upami katabrak supirna nya 8 bulan atau napi ka, upami katabrak kolna nya raos atuh. Kang ka Umi Ita. Mohon. Kang ka Ibu oh, nanti Umi Epi Rustam ya Kang ya? Uni Uni Eti Rustam. Mohon Umi Epi Rustam. Mohon. Kang Ki Dahlan. Ki Dahlan. Mohon Ki Dahlan tos ieu nya tos naik tadi. Tos naik tadi bade ieu cenah bade naon teh nyawer anjeunna teh. Ah sok bohong wae Ki Dahlan mah nyawer nyawer. Tong ngeret anjeunna mah da. Tong ngeret da. Kang ka Pam Sorry di Karawang. Mudah-mudahan monitor. Terus. Kang ka sadenya Kang nya. Saha atuh ka itu Pak Amin Ibu Amin atos Pak Ka Bu Haji Hasmiati nya Kang nya. Ibu Aja Hasmiati mohon ya. Mohon Ibu Aja Hasmiati. Ibu Titi Dewi anu aya di Jembatan Besi. Mamah Warsi atos. Mohon Teh Warsi. Naik atuh teh. Nuhun teu naik-naik anjeunna mah meureun teu aya tanggana panginten. Mohon. Mohon janten teu tiasa naik gitu. Tanggana teh air teu tiasa naik. Gitu. Roboh sih nama. Teterekelan kan. Tah teu tiasa teterekelan. Mun Ici mah jagona teterekelan mah mun. Jago Teh Ici mah diadukeun jeung monyet ge eleh monyetna da jago teterekelan. Ih akang mah sok kitu, tong beja-beja atuh Kang. Moal, memang kitu Ici mah. Kami kasadayana we ya Kang nya, paniten Radio Samhan, mugi sararehat sadayana. Mohon mohon mohon. Kangge Akang Dedi, hatur nuhun. Sami-sami. Wilujeng manten tugas dibikin karengse. Mugi sehat oge nya Kang nya, Kang Teh. Hatur nuhun. Mugi sehat, sing rezekina nya Kang nya. Iya tuh, amin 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 katanya. Hatur nuhun waktosna Kang Dedi. Mangga sami-sami Mama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. PDO memang cespleng. Hatur nuhun Kang Eka Mama Eti nu aya di Kampung Cerewetnya. Salam baktos Kang Eka keluarga na. Nya Kang nya, mudah-mudahan sing sararehat teh nu telepon ayeuna teh da mohon ni alhamdulillah nu taralelpon geuningan nya, ngan nu ngahaluangna teh aya ieu teh, can aya nu ngahaluang ieu teh Kang. Da can ge sakedap deui ci, kedap deui ge geura torojol teh teh. Aing torojol Kang nelpon. Ai torojol mah atuh datang. Ieu mah nelpon nelpon. Oh nya, lain torojolnya ngurunyung gitu. Lain ngurunyung eta mah itu langsung ngelol gitu. Ngelol. Ngelol bubulinyayan Kang. Bubulinyayannya batur mah bunyinya. Mohon bunyinya batur mah bunyi ciriling ciriling. Banyak bunyinya gitu. Nya ayeuna mah telepon ayeuna mah bunyinya ciriling ciriling. Lain bunyinya lain eta, lain lain telolet gitu. Moal Kang, aya ai baturan abi memang kitu, aya bunyina teh telepon teh telolet telolet telolet. Telolet telolet telolet. Eta mah harus si gabus atuh. Oh, meuni disigakeun si gabus atuh nya. Bunyi teh eta mah segala macem bunyi teh. Aya oge telepon asup teh bunyina teh aya nu kieu Kang. Mah, aduh, mah, aduh. Makanya gitu sih. Nya Kang, aya nu kitu telepon teh, telepon bunyi bunyi masuk teh. Mah, aduh, mah, aduh. Siga dikumahakeun atuh telepon asup gitu mah. Nya teh telepon asup teh meuni macem-macem eta teh. Heeh. Aya telepon asup nyarekan deui. Kumaha mun telepon asup nyarekan? Angkat sia, angkat sia, angkat sia. Jadi lamun asup bunyi teh kitu nya, angkat sia, angkat sia, angkat sia. Lamun geus diangkat, nya mun geus diangkat teh, aduh lemes, aduh lemes. Moal kitu meureun sih sigana mah. Nya langsung eta teh, halo atuh mah nya, aduh lemes. Ya atuh cia, urang dangukeun we nya ieu lagu anu disuhunkeun ku Abah Asep nya. Oge nu disuhunkeun ku Mamah Eti laguna teh Tanjung Baru heula nya Kang Eka, Abah Asep sareng wargi sadayana oge diantos sareng Kang Eka wargi sadayana nu bade ngiringan siaran dinten Sabtu wengi nya di acara wayang golek tah Sabtu kaping 29 tabuh 18 dugi ka tabuh 4 subuh. Sumangga diantos ka dieu nya ka studio, urang sami-sami siaran heula ti jam 8 dugi ka jam 12, tah ti jam 12 dugi ka jam 4 engke urang wayang golek, ngadangukeun wayang golek. Nu bade ka studio diantosnya, diantos kadongkapanana, diantos kopina. Ayo urang dangukeun ya Tanjung Baru ti Kang Darso.